Assalamualaikum, Sampurasun, balik dari Serang Isin Kuri, Iki Uwi dina program acara Saung Sunda. Tah seperti biasa orang juang mirengkeun pepeling kanggo pimbekeun urang hirup di dunia tur di akhirat. Tah judul nama tiasa wae baca di handap lah. Aya kan? Nah, pokoknya mah ieu carita pohara pisan lah jang kahirupan aya nama juang kuy bae. Kanggo kadulur-dulur anu teh can subscribe, tong hilap. Subscribe geus sareng aktifkeun loncengna. Sim kuring saparakan cang haturkeun hatur nuhun kadulur-dulur anu parantos subscribe. Salam YouTube ieu masih kana ngadeg. Insyaallah sumbangan bakal terus ngalir. Tong hilap nganjang ka channel Saung Sunda. Seueur pisan carita anu tiasa dipirangkeun dina mobil, dina motor, atawa nepi bari ngawangkong. Eta teh saha nu bade ngahibur di lapang suka manah bojong teh Mang Ayeng pan anu tigili harja tilu teh paingan atuh ngaleut ngengkeuy ngabanaleut ngemat-emat datang pinang sadaya bade narongkong Thank you.
Tilu jam sumping Gusti Batara mangaringi. Tos perantos sumpi langit sedang gelap. Kenapa ngajak raja mangkung ya Rosad anu bage aya sepuh abdi Abah Haji Rosad sanggan aya Abah Haji Rosad
Abah Haji Rosa. Ayah sarang Ibu Haja lelakun di bawah yang gara-gara wakapu mangrupa hiji Ciming Riji mangrupa hiji gambaran gambaran sifat menjalmi mangrupa hiji gambaran gambaran sifat menjalmi mi banda apes jong jaya mantra winulan sastra tinuwara panjiang ingawusin nengih kanda purwantara dupi basa purwa purwa harto sepun wewitan dupi tara tara harto sepun sarita ya carita hopo iki dalang sarita ingkang dianggo jejer boten wenten mali ya hingge kejabi ti salebeting pagelaran Jawi Karaton Nagara Dwarawati wonten ing pusir dayeuh Meralaya ya hingki nagara sampun kaceluk ka kandange wekaloka kajada piyak kajamparing angin-angin kakoncara mancanagara duh nagara subur makmur gemari pahlo jinawi aman santosa karta lan laharja ya hingki para tani sugih mukti kaum dagang sami sugema kaum buruhan teripuh karyawan sami sarenang ingon-ingon kebo sapi pada mulang ka kandangna sewang-sewang tawis aman doh leres watek wantos ingkang dados nalendra dututulu duduloro ya hingki angin sewiji-wijina hingi ajejuluk Prabu Batara Kresna hartos iku Kresna hartosipun Kresna cemeng mulus Jawi lebet duh hingga hamilane aja jeluk Prabu Padma Naba hartos iku Padma Padma iku kembang Naba Naba wadah pranyata penganggeman kemang cangkok wijaya kusuma kemang cangkok wijaya mawar hingga wateke bisa ngoripaken pati sajabaning pasti deres hamilane aja jeluk Prabu Danar Danar hartos iku Danar Danar hartosipun bisa madangaken mana ingkang peteng yege hamilane aja jeluk Prabu Hari Murti dupi hari hari iku anom murti murti mustika senadiana anom pranyata ratu satung kebing langit setang karaking lemah ya hinci boten wenten ingkang kagungan gelar Batara kerjabi selira piyamba ya hingki hamilane aja juluk Prabu Kesarwa itu hartos Kesarwa bisa malih warna gengnya saperbala sewi pranyata aji Triwikrama doh hingki sampun wonten ing setingil binatu rata lengah hingga dampar denta pinalipit ing sesocari denggana waretna lemek pabut prangwedani ginandar wida jimat kasturi lan sinebaran sari-sari kuhola hingi mawe mahkuta binoka seri tinaretes ing sesoca murubmu biarekat dia kunang-kunang
ngegebur cahaya kabataraan. Doh, leres. Ngahaja Sang Nalendra Prabu Batara Kresna ngahaturanan lingih Raden Gatot Kaca Satria Melajang Tengah. Boten kantun pawongan Astra Jinga Landawala. Ya hingge. Putra Naki Sabda Palon Semaru Rakudra Pawana. Sami tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor Nalendra. Watek wantos Prabu Batara Kresna duduwong samanea mangusa terusing madu trahing kesumah titising andana wirih trahing dewa kemanusan. Ananging sadaringe pun ngandi kapeni peni raja peni guru bakal guru dadi sorak kena halandria ana apa batur ana hiburan sini suara ike gula ken hiburan anak bulan orang bojong yang aku mangga sanga kene gamelan meningat ganti gamelan di mana mangayep ye gamelan ye Rosad ayah, ayah, Pak Haji Oja Sutisna ayah, ayah, Ibu Hajah Parida ayah, ayah, Nuhun ada raya, Ngewita ayah, Rika, sadaya maraya Haji Oja, ayah sarupi lumpu, ayahnya, Rika sejana, makanya ayah, angok hiburan, hari Pak Haji Jama, ayah, Pak Guru Taslim, Sumpi. Pak Guru ya, Aman di Garut ayah Suping bersih Dokter Haji Ade Kumarudin Suping bersih ayah tanpa riang salah jengna atuh rengkat pola rengkat pola rengkat pola hageninganan damatak lucu rendek ikel adeti ulan ibu nunu luyu mincit kepang aluh Pak Haji Jamal anu bager Pak Haji Jamal teka ku dapuku parantos tingimu cing-cing pangetangkeun ku saudara Ana manawi ayah adi-adi apa Haji Oja sareng apa Haji Rosan aya cepet-cepet hiji dua tilu opat lima genep tujuh enak ayah adi nanti Pak Haji Ade Komartina ngatir mang macan tenangan
puluh sadayana ngomong. Ayah sesepuh, ayah kopi, ayah ampau, ayah ampau. Oke, ti Abah Haji Rosan ampau. Ayah tineng Lina, kupen. Ada telat nih. Kepi dari uri akan. Ti Pak Haji Ojan wacan. Sokatati ku imut atuna nao gerak-gerak neng yuni alo geuning ari deude Bapak Haji Oja Sutisna anu ningali. Suci bersih, suci bersih, suci bersih. Ningalin datan apa kapal suan hati. Tukang lanyang ditilik digigir langik di sawang di tukang lanjang cep maulana cep dewa di tukang lanjang hurung naning kuung kuung lir cahya masin ngelin Umi Hajah Parida sumerat naning cahaya wida dari tiga hiangan mening islah cep
Batara bidadari di kahiyangan. Salah dengan neng mangke orang sesalah majengkan seni kagungan seni Sunda turunan Sunda Sunda apa apa Sunda Sutisna wewetan mangga orang Cep Firman Cep Batara sami sami ngajung ngajung Cep Danis budaya Sunda persatuan gak wujud kenapa persatuan satu pasewakan busana maneka warna busana maneka warna maneka warna maneka warna pasewakan busana maneka warna busana maneka warna siir bakapus kita ngudian nangyang pacerah insar warna renggeng manik nawarata nawarata di salabating pagelaran Jawi Karaton Nagara Dwarawati doh iya hingga Sang Nalendra Prabu Batara Kresna mangnusa pengawak jawata ingkang kagungan gelar Batara kejabi salira piyamba leres
ngahaturanan lingih Raden Gatot Kaca Satria Melajang Tengah Ti Amarta. Kawuh tokoh masyarakat Astra Jingadawala, putra Naki Semar Badranaya Sami, ayah di salapeting karaton. Pun tening puser dayeh meralaya. Ya hige. Ngandika kawedaling lisan Sang Nalendra mekaten pengandikanipun. Yelah dalang. Ngeh. Buah hati kemang soca mustika uat di pewenangan. Yap kapa Yunju? Baulah. Walah. Putra Gatot Kaca nampi maring pembagi. Kalayan unyuk sumangga ngahaturkeun semah sungkem konyuk panjenengan Rama Uwa. Dah eta leuna. Puja stuti hidep ditampi dening tangan loro kiwa tengen simpen pulungi hati pun deh Mas Takanger. Kalih perkawis. Dina nor pihak kalpatan ageng siwonten alit mugia uwa tiasa ngamaklum. Oh, kolot naon karana lamun teu bisa ngamaklum karena kasalahan jadi anak. Tenan. Daun. Katilu perkawis. Tansah diajeng-ajeng puwa panjenengan Rama uwa kersani malam. Aya pikersang naon uwa. Memang aya hal-hal anu bade dipadung dengken ku uwa. Duh, tenan. Mung antos sagedap pot kahareup maneh pot nawala pot kahareup pot payun Kang lumawi teh ngadaregdeg asa tetegeun sia asa napak asa teu Kang biasana abdi teh diuk dina palupu palupu bener ayeuna abdi diuk dina permadani anu sakieu harurung harerangna alu asa teu wasa hate mah. Gumpur abdi teh kuat. Dangtos. Tapi no damel ngahaturkeun semah baktos kunjuk panjenengan pangrasa Gusti Batara sih. Diterima semah pangabakti maneh po. Cumu. Kalihna perkawis aya pikeresaeun naon eta jisim abdi purwa. Kedah ngadampa oge diuk dina permadani ieu. Saolah-olah kagusur. Ya nyorong code tuwur. Bujeng hingga ayeuna parantos dugi ka dieu ku nampi ulemanana oge. Abdi teh meuni asa rag-rag jajantung di lembur teh sieun. Asa reueus tarapisan kitu. Nampi pamangki. Paling-paling teu batur ngangon domba. Akhir ti mena. Bilih melengkung bekas nyalahan tina ciri sabumi cara sadesa. Ku tetuman teh. Jawadah tutung biritna sacarana-sacarana. Bilih aya cara nu kacanak ti desa nu kabantun ti kampung nu kajingjing ti pakemitan. Eta kulan. Tangtosna oge bilih teh sapuk sareng mamanahan maklum anu disuhunkeun sia. Bilih aya ti maklum po, ti maklum. Lepat ageung alitna nyata. Aya pikeresaeun naon ieu teh kulan? Aya hal-hal nu dipadung dengkeun po. Ulah reuwas maneh. Lumawi. Sumuh. Can eureun bukan deg-degan kene angen. Sanaos abdi ge nyakitu we kulan. Tutungulan. Bade teu reuwas kumaha anu tara-tara ti sasari sareng tara biasa teh. Nampi pangangkir ti dunungan ti pangabung. Sumuhun. Pangulep. Pun bapa mah buru-buru sia initan, buru-buru sia initan. Eta teh. Atuh puguh we kalah beuki gempur abdi dikitu-kitu mah. Alah, tangtos. Komo pun biang mah boga dosa naon maneh teh. Bari ngajiwir sinyangna ning pun biang. Ada pantesna kewer, kewer. Ngewer samping. Kewerkeun samping. Bila mah bayang ge. Boga dosa naon maneh teh jangcing inget-inget ti kiwari. Bisi kitu. Dosa teh. Sajajalan abdi teh teu weleh jadi impian lamunan paripaosna. Tapi kanaroskeun ka wakal. Mapai riwayat abdi ti kawit dugi ka ayeuna. Gaduh dosa naon abdi? Adah, tanda tanya. Lumawi ku hal sakitu abdi teh tiasa cager ieu hate. Nya. Upami parantos diperdar dibejer beas di ulah di bade didingdingkeul di genang siloka.
Hayong nampi jelas. Hayong jelas aya pikeresan naon ieu teh kulan. Dipikeun naroskeun ka awak kabu dan cenah pacak. Tansah diajeng-ajeng gua. Nah, eta soal teh nih. Loh, gentem teh nya. Pot, lah. Kaula mah asa ngadenge Bima bapana Gatotkaca. Lain da wala rupa-rupanya jeung desa pae. Geus pukun tabrakan eta desa ge milem. Hate dewek nepi ka mamawa kana desa. Heeh, ka bawa rudet. Gumpeur dik teh euyuh. Tos, tangtos agang atuh disaur ku Batara teh. Batara tuman teh anak. Buat dirampang rempeng. Biasana mangku anak pandangan sederhana. Beda. Beda jeung disaur ku Wakabu. Coba tina hiung we teh ning. Beda deui mun jeung Wakabu teh anangan. Anangan bule. Tansah diajeng-ajeng aya naon atuh kulan ieu teh? Tansah diajeng-ajeng wae. Kieu kasep. Tah, cobi kulan. Saperkara wae teh sono bageur. Gaung. Kaduana teh eta uang anu nuhunkeun ka hideup parantos tiasa nyaosan kana pangangkir wae. Gaung. Duh, eta. Katiluna. Uwa bade ngahaturkeun layang pangajen anu saluhur-luhurna. Ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna ka hideup salaku lurah tamtama nagara. Duh. Beres. Anu parantos ngahijikeun diri sareng tamtama-tamtama nagara Dwarawati dina raraga jadi pengaman dunya. Jadi lurah tamtama perdamaian. Garis. Di mana aya bancang pakewuh nagara jeung nagara perang. Anu tina badami. Anu tina damai teu bisa dianggeuskeun akhirna perang. Tah, leres. Nya hidup. Tamtama ti amarta anu parantos ngahijikeun diri sareng tamtama-tamtama perdamaian di negara. Walah. Leres. Sumuhun pangnaka sabar ge bulan ah. Lamun jaman kiwari mah panginten partos ngahijikeun diri sareng NATO. NATO. Naon NATO teh Kang? Tara PBB. North Atlantic Treaty Organization. Duh, eta apa Kang? Pertahanan Atlantik Utara. Oh, eta. Kitu cenah. Minangka keamanan PBB teh. Nya, keamanan PBB. Teu sakedik nagara-nagara anu parantos aman tiasa dibantoskeun ku urang sadaya. Tiasa direngsehkeun kulan. Pangpangna anu kakeunaan musibah. Banjir, gempa bumi, jeung sajabana jeung sajabana. Karaos pisan kulan. Geung Kang. Hari wang Kang. Tayeuh. Narek kiamat ieu. Nampiri bunuh laksa ketika bingahan wa. Aduh, kata sorak. Ayo cager mana sorak. Ya. Kang. Juragan Gatotkaca mau parantos nampi pangajian di wae. Wah, gitu kan. Eta. Luar biasa. Nyata ayo gawe enak bener-bener wa. Bener-bener semakin ingat kan. Musyurkeun atawa ngamuara dina hiji tujuan eta keur kapentingan negara jeung bangsa. Eta anu ngabdikeun di ngabdikeun diri teh Kang. Istuning dina lampahna teh dina gawena teh istuning daria. Daria. Bener. Leres. Aya penghargaan. Sareng anom keneh deui. Kantenan atuh. Mun di urang mah Pak Ade Komarudin nya teh. Nya Kang Akom. Nya Kang Akom murukan teh. Jaba anom keneh, jaba nyalon deui cenah. Atuh teu kantun ka Astra Jingga salaku tokoh masyarakat. Dah. Anu dina pengabdianana teh istuning sepi ing pamrih rame ing gawe. Gaya, gaya pandangan naon-naon anjeunna mah. Dola, aya sepi ing pamrih rame ing gawe teh naon. Naon artina? Aya gaul ti baheula jeung menak tapi teu nyaho nu kitu. Teu apal kitu. Eh, da menak na ieu mah jarang jarang ngapaleun kana basa Sunda. Bener Kang. Menak-menak cilo.
Hartina teteh tanpa buruh urang mah dina pengabdian we. Pengabdian tanpa aya pandangan. Hartina teh rela istuni ngamuara dina hiji tujuan keur kepentingan negara jeung bangsa. Eta puseur. Relawan. Relawan. Mun bahasa kiwari mah teteh. Puseur kana gawe we akang mah. Yakin. Ieu tokoh masyarakat anu sarepa kitu teh dipibanda ku putra-putra Kakang Semar jeung Kakang Semarna. Dah. Si horeng nya euy urang teh ka monitor ning gawe sapopoe. Tina pengabdian teh merukan teh Kang. Nyaho oh atuh keur naon aya RT aya RW. Lamun aya kepala desa aya aya perhatian. Atuh di luhur aya wakil-wakil urang damelna teh naon dina jero 5 taun teh teteh jadi waskat. Waskat. Pengawasan melekat. Waskat. Di mana pamimpin rada poho teh sok dibejaan teteh. Ha ditoel teteh. Model Kang Haji Akom. Lumatak di mana aya naon-naon teh ulah waka ngayakeun tindakan sendiri, ulah main hakim sendiri. Ulah waka anarkis, jauh. Usabarah. Sabungkeun jeung lembaga nu geus aya. Geus aya wadahna. Da aya wadahna. Tadi dia urang cing sadar hukum teh. Penyarapan abdi. Sadar bernegara, sadar bermasyarakat, sadar beragama. Leres. Bener. Tah ieu. Penyarapan aspirasi teteh. Pangna ieu pangajen dipasrahkeun ka Astajingga Dawala ka kulawarga Semar Bagranaya teh. Teu saeutik gawe. Jeung guna oge mangpaat keur kapentingan balarea. Hoe runas anpa uhum linas teteh. Eta aya rengkolna gini. Naon artina teteh euy? Panghadena jelema nu aya gunana keur balarea. Balarea. Cileung enggak bisa ngadalil deh dan teu. Pan diajar. Karena diajar betak kuap sore soka masjid ge. Ieu mah kumaha aya pangaosan teh ngadon lulutan neng acai. Kalagaple. Teu nyaho aya sisi niranana teteh. Naon teteh? Sisi niranana. Sisi niranana. Nya. Teu sangka ku kupu muntir. Sing goreng lalai ka pipir. Tuluy naon teteh? Hah? Ai sugan teh tungkul teh mikir. Ai taeun. Sing goreng ngacai bari ngadahdir. Lain aya. Aya wae. Heuh da diomongkeunana teu ngarti. Lain teu ngarti beleguk urang. Lain itu nu salah urang nu beleguk. Tah kitu katot kaca. Dawuh. Aya. Ti mimiti rakyat nepi ka pangagung tetep kudu aya gunana keur balarea. Kalayan cing sadar anu dicontohan ku para karuhun urang dina mangsa nyokot kemerdekaan negara tina tangan jajahan teh istuning sepi ing pamrih rame ing gawe nepi ka tega ngocorkeun getih masihan Ibu Pertewi heh nyawa kadieukeun kasalametan negara jeung bangsa tanpa buruh ngaborahkeun nyawa. Wah ayeuna mah jarang nya teh nu geujeunya. Wah ayeuna mah Kang nilai-nilai juangna kolot urang baheula. Beres. Benang ku penjajah teh ditararawan. Dibarui. Diobag. Disiksa. Jelegur merdeka. Kaluar tina obag teh. Jadi weh pamimpin. Anu bener-bener jadi suri tauladanana. Bener didasi. Tak beda na sarang ayuna teh. Sekedik lah. Beda na kumajang ayuna. Ayo kapungkur mah dibui heula. Ayo nama jadi pejabat heula. Tului dibui. Dibui. Tibalik ke teh eta. Aya nu kitu. Sana saya syukur. Si gari riwi lagi. Eta teh kriteria-kriteria kapamimpinanana can apaleun. Ada. Di antara napot. Di antawisna teh sieun sidik, tablek, amana. Make patonah atuh ulah wae ka patonah mah keur urusan heula jeung KPK.
Kene heula anan antep teh moal. Nah, soal naon dagang daging keur meuli daging. Anu dijual daging paeh, anu dibeli daging hirup. Geus. Geus. Ta eta euy bedana pilkada jeung PLKB teh. Naon euy pilkada? PLKB kumaha? Aye pil aye PLKB mah di mana poho sok jadi. Aye pilkada di mana jadi sok poho. Oh, ta eta. Sautak saeutik. Jauh pisan bedana teh. Sautak saeutik bedana teh mah. Beda sagurawi ya. Teu pira beda saeutik. Aing ngalana gede. Matak loba kajahatan-kajahatan anu disebut white collar crime. Naon teteh? Kejahatan-kejahatan yang dilaksanakan oleh manusia-manusia yang berkerah putih. Oh, eta teh hartosna teh. Jahatna netaku. Aye alatna pulpen digitek-gitek. Sakali ngagitekeun pulpen duit negara, duit rakyat pindah kana rekening pribadi. Om Wing. Bata koropok negara. Puluhan miliar teu ngaku ning ditanya teh, sok lamun aing korupsi saperak we gantung aing di Monas. Tok ramo jeung jeung deh. Aye janji mah hampang nya kan. Heeh. Lain teh sieun teteh mah kaning di payuneun pejabat lu bungkul ya teh. Kumaha lamun ditewak? Tah eta. Mung penglineuk aing tewak. Leung ditewak mah eta di paehan akad teh heuk diduruk. Diduruk. Eh, gampang aing mah diduruk mah nyeun deui we ka ieu loba. Pasti kada loba basiah mah teu. Aya wae kana. Ngaulah aing ngomong. Naon dasarna newak teh? Da kudu aya bukti atuh. Munya aya ditewak gara-gara ngomong. Eueuh. Mun kitu aing mangaruhan teu hade. Teu hade atawa ngahina. Ngahina. Da ieu mah kanyataan sabab eta mah alam dulu. Alami na aya disebut alami teh kumaha bapa tani melak peuteuy teh jeung hileutna. Di mana geus peuteuyan eta hileut ujug-ujug aya di jero peuteuy. Hay hileut peuteuy teu beukieun daun enteh. Dan enteh ge boga hileutna. Jadi di tiap-tiap organisasi teh aya wae hileutna. Aya oknumna. Aya oknumna. Aya oknum pejabat, aya oknum polisi. Aya oknum polisi, heuh motor bodong ditewakan tebus deui. Bikeun deui tewak deui tebus deui bikeun deui dipulangan tinggeun. Oh, dipulangan tinggeun. Iya. Kumaha lamun aya nu kasinggung? Lah, tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing. Beres, bener. Pira ngomong nya, Kang? Geuning buktina mah aya ka hayang maminta deui ka rakyat. Ai butuh mah geuning. Kita tulung deui. Ai teu didukung da geuning macam. Pikir ku sieun aya nu salah kudu diantep. Bener. Hakeun bae da aya hakna aya nu hakna newak. Wah. Sia. Mah make uah. Ayeuna mah tukang newak ditewak geuning tukang ngahukum dihukum, tukang mariksa dipariksa. Mah nya aya Mahkamah Konstitusi ditewak gampang ku sia. Pikir ku sia. Kalah dadah geuning mah anu paling luhur teh. Ieu teh di kayuneun Gusti Batara. Ih, tah aing mah resep ngomong jeung nu ngarti teh. Mending jeung nu ngarti. Itu kitu nyalur geuning. Mun jeung nu bodo tanya sok ngompor kokompodan. Jeung nu ngarti mah moal ka sea, mata clear teu puguh. Itu kitu nyalur keneh, Kang. Pot. Lah. Baur mere isarah punten punten Gusti punten abdi teh
tetahan hate cendah hate mah dapu goh hate di pangpaler keun ge hese hayang kedah iya hayang kedah teh tiasa direm abdi teh lamun dipasian amplop beti payun ngara jempe jempe atong sok kitu nyong ah sebagai ayam kitu kasep ninga kaayaan alam kiwari hareng heng ku dedengean pajejet ku dedeleuan eta nu dicaritakeun ku si Cepot bieu teh real kanyataan realita bukti bade teu kitu kumaha da media cetak media elektronik internet geus nyebar internet oke okay, parantos Pentium 4 langkung kayaknya oh, geus canggih parantos Core 2 channel YouTube aduh apa teh YouTube bae apa YouTube gitu channel internet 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 kan dunia moyo apa internet apa nu sok ditumis kuy arnet tamatuh ditumis di open arnet mah bintang film Arnold tamatuh di negatif Gusti Batara nyerenge Arnold lain itu Gusti Batara nyerenge kata Wisti pot enggak kaula teh sono obrolan maneh kampung gitu nya obrolan jaman baheula bisi maneh teh apa kaula teh digedekeun teh di kampung baheula teh waktu lahir teh kaula disumputkeun di kampung di kampung di daerah Wanayasa diasingkeun ku ayana nagara Mandura baheula dijajah ku si Prabu Gorawangsa anakna nyaeta Kang Sadewa sumuhun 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 urang cokot hakikatna kasep kaula yen manusia teh hirupna dijajah ku nafsu-nafsu iblis anu matak ngagubrakeun kana jurang katungaraan tadi dia matak gurunyungna agama teh pikeun nengtremkeun hate beh dituna tengterem nagara jeung bangsa pikeun mepes jelema kitu kan tapi katinggalna mah agama-agama pasiha terus. Weureuna ge kan. Weureuna jalan mana? Weureuna jalan mana nu mawi pot rinik-rinik ulik harti, cing harti ngawincik diri. Lamunnya ah kana raga, cing apa dasar agama? Ari agama teh keur nengtermkeun hate manusia. Ari hat ai hartina agama anti riweuh cinta damai. Jadi setiap tiap agama datang kakacauan kudu lolos. Setiap agama datang kejahatan kudu disingkahkeun. Setiap agama datang korupsi kudu dibasmi. Tapi kunaon ari agama datang tiba heula nu korupsi beuki meuweuh? Sanes salah jelema, sanes salah agama, tapi salah jelema. Lir ibarat jukut dibikeun ka domba jalu, jukut dibikeun domba teu dek nyatu. Sabab domba na babadug hayang kabikal. Mana yang kasih nyimas teh mah? Oh, nah, tuliskeun nu kitu teh. Hayang nyaho. Tuliskeun mah kabuh. Ya teu. Da benak ayeuna mah teu apaleun kana basa Sunda. Betak teu nyaah kana budayana. Iwa tipa Dr. Haji Ade Komarudin nu nyaah kana seni Sunda teh. Yang tim di kementerian? Di kementerian ongko. Kementerian Pariwisata. Bapak Profesor Dr. Ahman. Ya. SYA. Leres. Tuh. Haji Ahmad Sah. Ngelestarikeun budaya naon sababna? Back to basic teh kembali ke semula. Eta teh. Sabab kasohorna nagara teh lain tina militer, lain tina teknologi, lain. Tapi tina budaya. Sebab martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana, mun budaya geus awut-awutan bakal rusak bangsana. Ya. Sedangkan budaya teh nu aya patula patalina sareng peradaban, leres kitu agad bener pocuh. Ulah. Aing kudu ngartos sakitu. Matak resep aing mah ngomong jeung warti teh.
resep debat kan ya. Pertahanan terakhir negara teh budaya euy. Budaya. Nu mawe ayeuna ti Dinas Pariwisata oge okay, kebudayaan. Leres. Di kementerian. Leres. Di dedet-dedet kesenian urang teh. Sabab naon sosialisasi program? Program murukan teh ekonomi kreatif teh di. Boh sanitasi lingkungan. Tenan. Boh silaturahim urang jeung alam kudu kumaha sangkan bencana alam teh ulah terus-terusan. Terus-terusan kan. Dalam meninggal kana sawatawis katerangan mah yen ieu ruksakna dunya teh boh di daratan di lautan teh ku leungeun-leungeunna jelema. Ku polah-polah jalmi. Numawi omeanana oge ku jelema deui, da ucing teu bisaeun. Benar. Sagalak-galakna maung. Nu dihakan ngan ukur sama daging. Can aya hiji kajadian maung atrok-atrokan ka kampung-kampung neangan leunca dek ngaredok. Bayangkeun ku sia monyong. Da jelema nu sarakah. Tapi jelema nu sarakah jadi leuh. Jelema nu sarakah mah. Jelema mah daging dihakan. Buah-buahan beak. Daun-daunan diremus, lauk pauk dileg-leg. Buah-buahan beak. Komo bakakak mah. Bebeutian segala rupa. Rakus. Malah beh ditu nama minyak aspal diuriup. Bener. Semen diuriup di dahar. Numatak pancuran teh loba nu menet. Ya. Tenepi ka rayat nama da eta loba nu menet di luhurna. Bener. Geus susah aing ngomong kumaha aing? Heeh, urang mah ukur bati engna we Kang. Ngan bati we nu leutik mah heuh. Heeh, karasa. Tong mancing-mancing emosi. Tong mikiran batur. Iqra kitab baka, baca kitab nu aya di awak aka sorangan. Nu aya dina diri. Sabab naon datang ka dunya sorangan, balik sorangan keur pribadi. Tapi kapan aing boga negara? Apa aing rakyat? Sabab rakyat aya hak pikeun mengemukakan pendapat. Heeh. Pankadaulatan. Pankadaulatan rakyat teh. Oh, kadaulatan teh sapinuna di tangan rakyat, heeh. Agan leres kitu, bener. Tuh, tegekeun geus ya. Bener, dina lamang tercantum. Buktina geuningan manehna hayang jadi pamimpin teh menta ka rakyat. Omong kene ka manehna. Lamun eueuh rakyat narik pimpin cucunguk. Bayangkeun ku sia da wala. Mun pamimpin ayeuna mimpin cucunguk ka wungku. Ka eta pot. Bener, bener. Sono kana obrolan kieu teh pot. Obrolan di kampung teh teh yeuh. Pangna ku kaula disalukan teh. Sumuh. Kitu kulan. Lah iya punten teh bilih ngisinkeun. Henteu teu kata-kata. Wajar. Malah eta nurani anu asli teh eta. Tinu hate nu wening teh eta. Anu kurunjungna tina galeuh-galih nu wening. Eta teu make implik-implik teh mah. Teu make implik-implik. Teu jadi tumpangan sama kulan. Sabab anu dicaritakeun teh nu nya. Ria. Ulah nu lain di nya nu nya di lain-lain. Nah, ai Gusti Batara bade ngarti naker atuh. Oh, moal gelar Batara. Ya, IQ-na tinggi. Moal gelar Batara disakna. Masina cara sia idiot. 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 Naon idiot teh? Tuh nya. Anu sok dikenyot orok. Dot. Dot. Itu tamar di jauh idiot. Maka kurangan ta eta ngeunahna teh weh bisi nepi ka inya ngerakeun teh tegarana dicawat eta punten dua ieu teh naon teh loba diomongkeun tapi apa salajengna weh sajabana ti kitu urang sararea salaku manusia anu ngabogaan pancen tinu kawasa dah. Katerangan netelakeun moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ngabdi. Ngabdi. Lahir kaulaning Gusti, batin kaulaning Maha Agung. Wah. Tong.
Urang teh kapehapean kudu kawasa. Katitipan. Baligoh, baligoh pangeran anu parantos nyampak. Tuh, dia alam teh mah. Dupi baligoh, baligoh pangeran teh di antawisna cai. Cai angin. Angin. Seune. Seune. Bumi. Bumi. Tutuwuhan. Gunung, laut, panon. Gunung, laut. Kabeh eta baligoh, baligoh anjeuna. Nepi ka janji manusia. Moal aya deui nu disembah angin anjeuna. Naon sabab? Sabab karya-karya anjeuna geus karasa ku urang sarerea. Ari rumasa umah. Oh, jadi karya heula. Karya heula po. Gawe heula. Apa arti sebuah nama tanpa karya? Betul. Kita teh Pak Haji Rosan. Karya bermanfaat, Mamang. Cuk saha aja teh. Saur Pak Haji Rosan. Sareng Pak Haji Oja kitu teh. Heungan ayeuna Pak Haji Rosan teh keur ngalamun. Naon? Mangu candara ratang. Aya geura leutik. Heeh. Anu diarep-arep mangu datang. Anu datang panayagan. Bener beang. Pangu sakarumeun. Untung Umi Hajahna sareng Abah Haji Rosad teh nyaah kana seni. Umi Hajah Farida. Umi Hajah Farida. Beuteung ku Sitrik. Iya. Bagja. Omo eta mah. Pak Haji Oja. Pak Haji Oja Sutisna. Wah, Pak Haji Oja mah nya. Neng Linda sareng Cep Firman. Cep Firman. Putra Jasa Manggis teteh. Eta teh. Oh, sadayana baraya Abah Haji Oja. Sumuh Abah dimana, Haji Rosad. Di mana-mana baraya Pak. Di mana-mana saderekna. Depan ka panggung. Iya. Dina kahadean teteh. Dina kasaean dugi ka kitu mudah-mudahan eta kasaean teh jadi ibadah. Amin. Iya tatomplokan nya ka urang jeung ning kana seni. Kana seni. Ya, kana budaya. Lepi kali tua. Ah, pamungkas lagi. Dau. Dek mentes. Bisa erena ieu kaharenghengan dunya. Pajejetna ieu alam. Ye. Tarekahna teh lintang ti Astra Jingga. Wah. Dipuncit meureun astagfirullahaladzim. Ulah sia omong-omongna. Sia dibedel puji teh ku aing. Amin amin. Nyaho aing keur tegang pangna aing ngocoblak teh tadi teh micen tegang. Micen ketegangan. Mang palerkeun tegang matak aing. Sidik keur keur galau manehna teh mah. Bos kana hayang. Dikala disiksieunan. Ningga kaayaan ayeuna geus krisis kepercayaan. Dah eta geus kepercayaan. Dawuh. Ieu kenyataan ye. Ye. Geus karek naon krisis kepercayaan teh ayeuna teh rakyat teh geus kurang percaya. Bener, maratos laleh kepercayaan dicontoanana. Tanu dipika paur mah geus loba ieu geurah. Loba naon Kang? Geus loba jelema golput. Heeh. Digana golput geus panglobana tadi dinya bakal rusak negara mah. Leres. Eta. Bayangkeun geura sok. Saleh kepercayaan teteh. Pikeun ngahinarkeun ieu kajadian. Supaya ulah terus-terusan harengheng dunya. Yen wa oge sabenerna menang pansen ti Batara, ti Dewa. Moal pati-pati disebut Batara, sabab ieu tugas maha tunggal pikeun ngarengsekeun pacogregam. Ngan da teu cukup ku wawungkul. Bar hasil panalitian. Dah panalungtikan. Numutkeun riset. Wah, ieu riset. Penelitian ilmiah kumaha nuh? Cing. Yen ieu teh anu kudu maju ka hareup teh Astra Jingga. Alah alah alah. Saya pantes.
Allah. Dola, dola. Nah, iki teh aing geus hayang ngisi ngisi. Pun. Aya WC di dieu kitu. Aya salokan dina na. Boboa dola. Boboa bisa naon? Lagi geumpeur sakola genteu. Karek dipunci teh. Kala tapi ridho aing mah kana dijigjieunan ridho aing mah asa dunya aman eh aing dipunci teh naon ngan samemeh aing dipunci aing nek munci teh sia da eta dijigjieunan wae teh hileudan sia ka aing ngomong teh astajingga kumaha gerak ka dieu astajingga maneh lah dola sing wakilan ku sileng dola. Tiasa upami diwakilan ku si Dawala maneh ka hareup. Bisa diwakilkeun teh. Cilaka geus ka hareup. Ka hareup. Alah agan ku agan ne agan. Kang kaca kalau pindah ka dieu. Den nerakin kang ngalih. Den nerak. Ngalih. Ampun agan panuhune lah da abdi ge ngau ti kawit mios ngadoa ngadoa ka pangeran ya Allah aduh bener sakira-kirana abdi teu sanggup sakira-kirana abdi lemah sakira-kirana gawe anu moal tiasa angeus ku abdi panuhun ulah di ka abdi keun ya. Anu teu bisa naon ulah teu bisa kaunggulan nya kan aya naon atuh kulan kieu nyaah teu ka nagara jeung ka bangsa nyaah ulah tadi maneh nyaritakeun atawa gadenge para pejuang urang nepi ka Tohpati juara gaheh nyawa kareukeun ka salamatan nagara jeung bangsa kana nyaah eta kan tah ieu ge kitu teu beda dah daya bensin ka nagara kumaha dek dipentes ku kaula gawe maneh dipenta tanaga sumuhun bulan gawe kasanggupan kan nanging anu sakirana sanes kaahlian abdi mah panuhun we ulah dipasikeun ka abdi kira-kira teh kaungkulan sanes we margi dina katerangan oge kitu dawuhan luluhur makan pangandikana anjeuna ongko lamun nitah teh kudu ka ahli na lamun nitah lain kalin ahli tunggu karuksakanana dah tapi bilih langkung ruksak miwarang abdi jelema anu bodo walelo teh aya kanyaho sakola kitu si dua poe tah kitu kulan kieu pot pati dipasrahkeun kitu lin mun ieu mah tanaga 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 jeung pikiran sungun parseueur para ahli lah pikiran akang mah teu batas ieu mah hayang asa ieu ieu ganda meramo ieu hayang asa nu lain ahli cenah mah apa maneh ganda meramo apa teh terang sateu ka ganda sapei lah eta mah ngaran jelema atuh ganda ganda sapei sareng kapungkur gana atmaja dibawa dina sawangan katingalan tong heureuy sarua jeung tukang gambang eta mun kalah heureuy hese dibawa benerna bisa narengse ieu kajadian boh musibah boh sagala rupana boh wabah cinya anu kabanjiran di ditu di dieu sumuhun lah ieu mah piraanan ngorbankeun tanaga tanaga rengkah ceuk ganna meramo bisa rengse ieu kajadian tapi astra jiga kudu dipentes gawe dah
si munda benar naon kan gana meramoti saha teh bulan soratan katinggalan apa soratan katinggalan teh aya sora nu teu katingali wujud wujud apa siling sora nu teu katingali wujud naon hitut masih di kata menu hitut na aya jembaya ya ayah itu ayah jalan mana? Iblis di jero hate. Ah ulah di DGT kak. Itu diomongkeun kumaha di maneh kudu ini kasawarga maniloka. Kasawarga maniloka kan. Nyaeta pikeun dedeheus ka Hyang Otipati Jagatnata, Raja Triloka. Tri. Apal maneh Tri? Lauk mula leutik. Tri. Pot eta mah Tri atuh. Tak eta, pangnam diizin je, lainnya nama bodoh. Dah saya rasa bodoh demi Allah, aduh. Dah terang nak teri, aduh. Teri di lauk nula letik, ada sok dina gorengan. Eta mat teri, atau ini mat teri. Apa tu? Apa? Ah, sok nyanyi. Teri utami. Aduh, ampun. Tri teh tilu pot. Tri teh. Lu loka. Numa terang lah. Tilu alam anu dipingpin ku Hyang Otipati Jagatnata. Hiji alam maya pada oh, palingan ayat www.com. .com, benar. Disebut nate alam maya pada kahiji. Kedua. Kedua na alam madia pada. Tilu. Katilu alam marca pada iya anu dicicingan kurang bumi. Iya, alam dunia. Tak iya, teh di bawah pimpinan Hyang Otipati Jagatnata. Nu kawasa teh eta sumuhun sumuhun kulang nyekal kakawasaan jeung para dewa nu aya di sawarga pingpinanana teh pan Hyang Otipati Jagatnata sumuhun ta kaula teh dek nitip surat ka maneh pangdugikeun ka Hyang Otipati Jagatnata. Dah. Kitu. Dangan sakitu kitu na kaula teh panjeung teh diranyangakeun. Teu eta mah teu beurat atuh surat. Keur kaamanan di jalan Gatotkaca cenah nuturkeun. Anu ngapingna, Akang. Diaping ku Gatotkaca. Waduh. Sae wae. Kitu. Ngan jigana Gatotkaca moal tamat nepi ka itu ngan ukur nepi ka suku gunung Himalaya. Nyata suku gunung atawa suku Jonggiri Salaka. Itu kan eta Akang langsung maka itu nepi ka Jonggiri Salaka. Apa Jonggiri Salaka? Gunung-gunung anu pinuh ku salju. Salju urang sok ningali dan salju tukang lotek. Jonggring. Eta mah uju. Salju teh cai beku. Cai beku. Ah, es teh mah. Oh, eta teh sarju. Asalna salju. Eta mah salju. Tah geus ngaliwatan eta tah di dinya aya lawang salak matangkep. Dah, salama. Anu dijaga ku dua dewa Balaupata Upata Bala. Nah, eta penjagana teh Kang. Anu sok nakon teh manrebuka. Lain balapala. Kumadi nyawa eta mah. Kenae eta beureun kitu. Tah,
datang tuh na oke bakal ngaliwatan perjalanan anu rumit anu rumpil. Cing inget maneh jalan ka sawarga mah rumpil anu luar biasa. Loba gogoda. Ieu mah minta kasanggupan maneh. Nah sanggup lamun dititah nganterkeun ieu surat ka payuneun Hyang Tipati Jagatnata sangakeun sakitu teu kudu loba omong. Sakitu tugas akang mah. Ngadugikeun wungkul. Cing laki hayang naon buruhna ah ada hayang mio tong sajaura dugi ka inya ulah ku diongkosan lagi Kang ieu teh leres-leres bakal salamet dunya sareng kajadian alam anu sakieu riweuhna teh bakal rengse ku jalan abdi mios ka itu bener ya. Murendang ke oge komo Gusti Batara mah jalma nu ngartos. Lain hayang mio. Hayang lain hayang baju koko di sawarga. Hayang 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 hayam ketawa ieu mah. Ketawa tu di Makassar Kang. Wayang lawan. Di perjalanan di aping ku kaula gaduh kasabot. Sae. Nanging ai geumpeur mah dina hate ieu teh aya keneh abdi teh. Ulah sieun po. Sanes asa mustahil ditampina abdi teh. Cing percaya. Cing percaya. Jadi abdi teh kedah ngadugikeun serat ka payuneun Raja naon teh Triloka. Raja Triloka barakata guru Batara lain barakata. Cumuhun. Sanggup mangga aya kitu mah sih ari aya guseurkeun tanaga jeung pikiran Kang kahiji kadua ulah pindah tangan ieu surat ulah pindah kana leungeun nu sejen sahingga can nepi anjeun ka Hyang Tipati Jagatnata katiluna ulah wani-wani muka ieu surat ulah wani-wani maca kuburan nu sanes akang ge ulah langsung sakitu cing inget ta ka hiji tong wa dibuka entah ulah dipindakeun kana leungeun batur ulah kudu langsung tangan akan upami dikasih dawala sapertosna ye abdi teh hoyong ka hampangan di perjalanan dawala nitip heula ulah bawa bilih bata dibantun kiih ku abdi henteu moal bata moal datang lain isin isin eta sabab ieu lain isim lain tadi Kang lain barang anu aya cegahan ulah kalengkan untuk kudu teman saeh lah wayah lah sing jujur Kang kade teu sangka naik harkat derajat hakikatna mah ieu teh tugas berat tugas mulia keur nyalametkeun dunya ieu teh bakal aya nilai Kang ibadah gede Jae ulah. Sakitu sanggup. Nya ai parantos ge mamangga teh teuing ulah. Ai dipercanten mah kitu. Nanging tangtosna oge panginten abdi teh kedah dijamin kasalametan kangge di jalan bilih aya hal-hal teu diharepkeun. Apan Gatot Kaca? Bakal ngaping maneh ti awang-awang. Tina kasalametan tah. Bisi aya siku siulung-ulung gelagakeun cenah mau ngamuka jameta. Dah. Eta hijina kitu kadua da atuh abdi teh hoyong ngabantun Sidawala we ulah. Ya aya batur ngobrol. Upami abdi hoyong disarengan ku Sidawala kitu da di jalan teh pirak ku abdi teh heureuy kedah sareng cucungu. Batur ngobrol. Ngobrol. Aya batur ngobrol we di perjalanan kulan. Dawala abdi sanggup maneh. Siap. Mapalerkeun ka susah. Ya eta. Aya. Bujeng hingga ka purut marga ning tanaga sanes dugi ka pati mangga nyalakeun percaya sanes basa-basi ieu kurunyungna tina galeuh galih nu weuning percaya ka manehna mah ikhlas geudo tur sami abdi ge kitu tah sakitu piraana iraha teh ayeuna keneh ayeuna bae
tiasa abdi ngebantuin sepeda kaituna. Kawatuna ka pabrik. Bisa maneh kana sepeda tiasa. Bisa naon? Bisa nungtun. Kawatuna ka pabrik. Atuh tapi bisa ngajual. Bisa ngagali. Jik atuh. Lamun kitu teh ieu suratna ieu. Wajahna bawa kumana? Sakali deui amanat, omat, ieu surat ulah pindah kana leungeun, leungeun usanes. Eta gini. Upami tina leungeun ka tukang kaca mah tiasa, bisa eta mah. Bisa. Bisa da kuakake di bawana atuh. Ih, kudu mendetail atuh. Kudu teliti. Pek wae, halus. Bener. Kadua maneh ulah wani-wani maca. Ada teu tiasa ongko. Ada buta huruf. Kada ulah disaekeun. Teu iskolan teu. Eta ngapalkeun eta aksara nu nangkarak oge muni. U teteh nu kitu teh. U nu kalu anu nangkarak teh aya teh nu reuneuh. B. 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 Aya teh nu can reuneuh. I teteh nu kitu mah. Peda lempeng. Aya teh nu ranggak-gak. Au. Au. Ajar kan terang agak. Oh, tete. Ayah tanu juga ketepel. Ye, ye. Saya nak beri peraga. Sok tarima. Saya ada nampi bulan. Bismillahirrahmanirrahim. Surat ulah nyirakakeun maneh. Tambi bulan. Ade kiraha ieu teh ayeuna tong diisukeun ayeuna tatataca kauleun wayahna anteur astajingan bingbing jaga kasalametanana bisa aya bancang pakeuweuh di perjalanan ya yogikeun taraga sareng emutan wae mangga talingakeun beuteungna jeung talingakeun beuteungna Ya, ini ayah kayaknya mah. Ya, tadina dewek rek ngomong. Dek rek depok. Bobotnya borokona kade. Da aya nu cul gawe lantaran. Heeh, bener. Itu we. Lantaran barang. Ngarep-ngarep bayaran. Aya wae. Ngarep-ngarep. Bae aya wae. Gawe heula we urang. Penting mah gawe heula. Heeh. Tak kitu teh kadan. Urang teh ieu teh rek init ka tempat suci. Secara langsung diumrohkeun urang teh eta. Diumrohkeun akang. Nya. Eta aya minangka. Ya. Sucikeun hate. Hate. Eta tupatipu boga dulur boga saha oge. Heeh, bersihkeun hati ayeuna. Ah, sia teh mah bawa kana pribadi atuh. Eta pokona, eta mah usaha. Lain bapana teu meunang ditipu, anakna aya mah ditipu. Ah, geus pikeun heureuh rupa teh. Hati-hati oga. Hampir-hampir nanti kebayar panpanayagan. Sakitu jikpot. Gat-gaca berat lumampah jung lumaku. Putra Gatotkaca amit wa. Pada ngaping Astra Jingga Serendawala. Anu pada lumampah kasawarga maniluka. Kata suwanten suwanten tapi kehandaruan kan kehandaruan halim ayangnya ho salawatan anak weh nah itu kang ai cager mah da kitu kang naon mun agan hayang nguping salawatan ada yang salawatan teh wah teu gelendung salatullah lain bayangan anu teh ka di jawa bayang uci anyuran nya kan anu lain-lain halipu tawa adan adan di luar siapa ini cimit cimit beteungna deh jung kasep ieu teh tugas keur nyalametkeun jagat raya pramudita rampung teu tutas pengadiga